Itu sia ganteng pisan. Apa neng teh yang ka mall ada ajak ke kebon. Nggak sekuat. Ih, sama aya bae. Si sia ganteng teh geus satria wajah hitam. Lamun poe ceudeum kieu hayangna dikekepan tapi sayang kuring can boga pamajikan. Aduh. Udud we lah poe kieu mah hayang dikekepan can boga pamajikan. Coba sosoranganan di ieu di dieu barudak kamarana nya. Aing mah udud aya kopi aya tapi barudakna eueuh. Eueuh jang batur ngobrol. Duh. Hirup hirup lamun geus kieu mah tinggal udud. Rasanya anjir banget. Wah, aya si Mang Kancil euy. Penting aya rokoknya, sampeurkeun bae lah kurang. Keur ngabayangkeun heula lah ngahayal ieu mah. Boga pamajikan dasteran, mere kopi jeung rokok. Duh, nikmat mana lagi yang kau dustakan Gusti? Anjir, anjir, anjir. Lamun Buyar, buyar, buyar. Kadieu, kadieu, kadieu. Kadieu. Kumaha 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 kumaha. Ulah sok ulah di pikiran. Gila. Nya mah aing tadi teh keur ngabayangkeun boga pamajikan make daster, mereci kopi, aa ieu kopina. Nikmat mana lagi coba. Geus geus ulah di pikiran sing edan. Anjir, Geus edan mah sih. Tah aya kopi, aya rokok. Aing bagi rokok. Beuh, eta lagu lama. Ya, aing bagi rokok. Terus, ya aing nyaho ya geus ti dieu kan di deui. Modus modal dusta. Nikmatnya. Anjing. Edan aing nikmat pisan. Kumaha kumaha? Daripada nyana Aing geus mikiran nginum. awewe, mikiran ek nikah segala macem, ngopi jeung udud solusina. Tadi nginum cikopina kumaha? Kieu. Anjing. Anjing, nikmat ah demi Allah. Nikmatnya bari jeung tinggal udud, tinggal ngopinya. Karuhan, hate teh asa tenang. Gitunya. Pikiran teh eueuh. Tapi da angger bae ari nginyuh cikopi ku sorangan mah beda jeung ku pamajikan mah. Iraha urang boga pamajikan. Aduh, ieu cuaca panas pisan. Ieu skincare sing luntur aing mah. Yo, bayangkeun namun aya awewe mah heuh. Deuh, aing mah geus bakalan wow gitu. Ya kana awewe bae hugan ah, birainya keur tinggi hugan. Ganeng tuh. Yo, cicing-cicing tuh, tuh, tuh. Ucu pun tiba, bulan pun tiba. Ye, salah. Nah, kitu. Bucuk dicinta, bulan pun datang. Oh, tapi itu tinggal di awewe. Wow, bodina. Ih, jika gitar Spanyol, kumaha mun di ieu? Salome. Lain Salome di ieu. Sedang di lobi. Buat aing mah jadi nu aing. Ye. Ieu teh jodoh, ai jodoh mah kudu di Uber. Heeh, Oke. Oke itu. Ae neng, ih atuh ke heula sakedap. Wah, coka bogoh bos ah preman terkuat di bumi tuh. Digangguan ku si Kancil jeung si Bojes. Kumaha mun ku aing diadukeun ka bos Aep meh dihajar sakalian. Bade tumaros tingali bodina. Ih, Jika gitaran ah. Spanyol. Ih. Neng, ka mana? Bade Ka bumi a. Ka bumi? Mohon. Ih, diantar ku a tuh. Alim naon sih a? Ih, cium heula teh sakedik. Alim, ih, naon sih? Atuh jeung batur urang bae. Alim, alim. Oke. Keur tinggi neng. Ih, alim kita mah saha, ih, teu kenal. Ayo buru. Jadi aku ngerekam si A, Aep nu tercinta. Kumaha ya? Si Aep nu preman teh ya. Nya. Aduh, geus tenang si Aep mah tinggal di kitu. Wani maneh. Aduh, aing teu gabut duit, yang duit ka mana ya? Bos, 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 pokoknya yang gangguan. Di mana? Di itu. Ya sikat. Oke. Tuh bos, biasa di situ tuh, tapi enak mah eueuh. Haram jadah. Buat tangan bae. Heuh. ieu lauk teh. Ka mana atuh ieu teh dek ngadahar umpana sararek keneh sugan nya jiga budak sakolah hese diharudangkeun. Duh, apa aing ngalagu be sugan? Miharudang ta lauk. Cikiwir icikiwir hayang dicium ku biwir. Daun eurih daun gedang beuteung peurih hayang madang. Agak tuh lauk ah. Gawat darurat. Gawat darurat na. Anu neangan urang euy. Saha mitoha? Aing can boga mitoha. Ah, nya masih. Sok diuk diuk lah diuk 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 di dieu. Kumaha kumaha? Teuing anu neangan urang, Bos Aep, Bos Aep. Tadi Bos Aep. Bos Aep. Heuh. Naha gara-gara naha? Awewe tadi nu digodaan ku awewe ku urang, Heuh. urang. Heuh. Awewe tadi. Heuh. Bos Aep neangan. Aduh, aing kumaha ieu. Urang. Ke heula da aing teh kancil, aing kancil teh loba idena. Urang suang gawean we Bos Aep na. Kumaha? Lamun manehna make otot, urang make otak. Bener teu? Bagus. Ieu jiga kieu ye, kieu ye. Nah, gitu. Apa? Apa? Rencana teh dengan ngaran hewek. Nah, penuh dengan inspirasi. Wih, aduh jelas. Ya. Si otak Yahudi. Bos, bos, itu kabur si bos lain. Heeh. Itu karunya ke cerik bae. Lo sabar kan? Guys. Ada apa, Bebe? Aku digodain sama dua cowok tadi. Si Kancil jeung si Bojes. Iya. Hajar. Nah, pokokna mah ye cuaca kieu ye heuh. Dalam situasi apapun urang kudu siap ya. Siap lah. Pokokna lamun si Bos Aep datang di mana be urang kudu siap. Oke. Oke. Siap. Ayo. Nah, udah eta ah. Cicing, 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 ulah reuwas, ulah reuwas. Saha? Kuring. Di mana? Tadi. Lah, lah, tenang, tenang. Oh, eta, eta. Aduh, ayo sia. Kunaha godaan urang. Ampun, Bos. Aduh.